Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya fatahu ya alim ya fatahu ya alim ya fatahu ya alim. Qala musannif wadal kitab rahimahullah wa nafa'ana bil amin ya rabbal alamin. Urang neraskeun deui kana hancang ngalugot matan kitab Sapinah nyaeta bagian pasal alladzi yalzamu fihi an-niyat tul imamati. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun dari ieu teh hiji pasal alladzi ari anu yalzamu anu misti fihi dina itu alladzi naon niatul imamati niat jadi imam. Janten misti niat jadi imam teh arbaatun eta opat anu misti niat jadi imam aya opat. Al Jum'atu tegasna hiji salat Jumat tah dina salat Jumat kudu niatan bahwa urang teh lamun jadi imam teh niat jadi imam. Wal muadatu jeung salat anu dibalikan deui contohna salat duhur 2 kali tah eta niat jadi imam misti niat jadi imamna. Wal manduratu jamaatan jeung salat anu dinadarkeun jamaatan barina berjamaah. Urang lamun ieu nadar rek salat berjamaah tah lamun jadi imam urang teh misti niat jadi imamna. Wal mutaqaddimatu jeung salat jama takdim fil matori dina waktu keur hujannya kitu deui misti niat jadi imam dina salat jama takdim dina waktu keur hujan. Dan misti niat jadi imam sadayana aya opat. Sakitu wae hapunten tina kasalahanana wallahu alam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.